lagi wabarakatuh. Nepangkeun wastanijar ti SMPN di Cibojong. Kuring hayang jadi korona. Kuring hayang jadi korona. Mata geger saalam dunia. Dipikasieun ku umat manusia. Rasa kasieun nu kacida gedena. Padahal kuring kacida leutikna. Kuring hayang jadi corona. Rame kacida dina tiap media. Kawentar saalam dunia. Dijieun warta jeung karya sastra. Lamun kuring jadi corona. Rek asup ka awak jalma tukang dosa. Jalma anu poho kanu kawasa. Poho kana dirina. Temikirkeun ka sasama. Lamun kuring jadi corona. Rek munda kamelang jeung hariwang. Sangkan jalma anu adikung. Babalik pikir jadi tobat, robah jadi jalma ahli to'at.